Tanah Kiciung jeung Kilutung ku eyang dihijikeun nyaeta tanah dihapit ku tanah Akuan, Ki Badak jeung Ki Kuya di belah kulon, Ki Selang jeung Ki Catang di belah wetan, jeung di Kaler jeung di kidul. Pada ku sagara mantakna dijieun hiji lantaran eta minangka teh nu jadi galeuhna nya tanah ieu pisan nu engke jaga baris loba kalalakonkeun dina ngaran Pajajaran Tengah. Tidinya Sang Hyang Wening nyaritakeun ka pisulureun ceuk Sang Hyang Wening. Sajero dulur-dulur dia ngalalana nagara jadi pihapean di dia, urus Sina Subur Raksa, Sina Jembar jeung Waluya. Anu ngurus ngatur bari ngaraksa nagara, amun lalaki disebut raja, amun awewe disebut ratu. Sajero dulur-dulur dia encan mulang, dia mudu ngaruwatan dina ngaran Ratu Indung Rumbyang Jati. Ceuk Ratu Indung Rumbyang Jati eyang kaula mah encan weruh kumaha mudu ari jadi ratu, ngurus teh mudu boga pangaweruh, ngaraksa teh mudu boga pangabisa, meureun ratu teh mudu pinter. Ceuk Sang Hyang Wening kahiji mudu bener, nyaho di bener, nyaho di salah, nyaho di hade, nyaho di hanteu pihadeun, ulah eudeup digawekeun ari nyaho teu pihadeun tapi pihadeun ka nu diurus, ulah bener bae pieun nu ngurus, ulah hade pieun nu ngurus wungkul. Kadua gawe ratu mudu ngaraksa kumaha bapa bari kumaha emak, mudu ngurus kumaha indung, mudu minangka sawah kanyaah, ulah minangka kawah kacaah anu bedah di saban marah. Katilu ratu teh mudu pinter tapi nu mudu mah inyana ngarti. Ngarti neuleuh bari ngarasa, ngarti ngarasa tina ngadeuleu. Abeh kaharti kunu diaping. Anu jadi raja jeung ratu mudu ngarartikeun harti nyieun aseupan. Aseupan teh mudu keker di wengkuna, mudu carang di karep tengahna, mudu kurep di carang nyungcungna lantaran amun aseupan dianyam sakarep-karep najan beas bekah arih moal kejo timus di wayah, moal panjang pancar mahi asuran. Amun kejo teu keneh bae asak, aseupanana bakal templok dikukui barudak nu teu sabar lantaran rarapar, jeung mudu nyaho nangtungna aseupan teh ku ditanggeuy. Nya bisa ulah raga teu ditanggeuy tapi mudu ditangkubkeun ari dina nangkubna aseupan tetela aseupan teh henteu dipake, hartina ku dia teh tangtu kaharti. Ari jadi raja, ari jadi ratu ulah hayang niru-niru caringin lantaran caringin mah tembong agung jeung ampuh teh anggeus heula maehan tangkal anu kuinyana ditumpangan ti leutik. Kaagungan caringin kulobana pananggeuy anu nutupan gorowong dina eta tangkal caringin anu gede. Nyai jadi raja jadi ratu teh sabenara mah henteu hese lantaran anu gebleg oge bisa bae dijieun raja geuning ceuk urang teh mah amun di nagara sagala-gala sareba edan eta tandana anu jadi rajana teh jelema burung. Ari anu bener hese mah jadi raja bener, anu bener-bener salawasna nyekel benerna bebener ka bener, mun geus ngarti budi caringin jeung geus ngarti silokan aseupan kari dia tangah bae kalingat ka langit di waktu bulan teu wayah tembong bacak ku dia rapangna bentang patinggareun celang geuning tetela ngajajarna teh hiji-hiji, dua-dua, tilu-tilu, mun teu nunggal hiji-hiji tangtu dua parerendeng
mun teu dua pasangan dua-dua pasanggang tangtu tilu hurung ngaruntuy sanajan dina ngumpul ngariung rebuan hanteu kaitung. Eta tandana ngelingan najan loba batur loba dulur manusia teh tetep ngarupa jagat leutik anu misah anu sewang-sewang pada mandiri tapi hanteu mudu pacaang-caang tapi jeung papada najan sewang-sewangan pada nyorangan mudu saling layanan silih corongan laju tengetkeun geuning bentang teh gencelangna teu sakabeh sarua herang jeung gencelangna jan rapang acak-acakan sabenerna mah hanteu pasingsa-singsa tapi lalayanan anu caang jeung teu herang anu mancrang jeung nu teu caang anu gede jeung anu leutik jojodoan silih deudeuh silih asih silih tuduhkeun di barang unggah silih gupayan di barang surup silih bawa di wayah nanjak silih papag di wayah mulang tah manusia teh mudu kitu ulah cara jelema silih suntrung di hayang nanjung silih tuding dina rasiah beunang kabuka dina kajahil anggeus kapanggih bentang mah nyai lain wungkul papajang langit anggeus berang tapi siloka pieuh nu maca nyaeta bentang hiji nyilokakeun wujud manusia ngawaruga bentang lua ngingetkeun keuna jagat jeung alam bentang tilu nuduhkeun keuna ngarti kaharti jeung pati amun hirup sabari ngarti tangtu salawasna teh aya di bener amun hirup bisa kaharti tangtu tetep katurut jeung diturut haripati amun ngarti diharti dipati dia nyaho jeung kaharti paeh teh pindah deui tina jagat ka alam deui di wayah pindah dianteur ku cimata kasedih peurih hari datang di Mandala dipapag ku caang kahadean ku wawangi bales budi anggeus neuleuh bentang laju ku dia deuleukeun mata poe moal kaduga dia ngadeuleuy nyana lantaran mata poe teh silokana anu maha kawasa anu disarabut Sang Hyang Tunggal teh tengetkeun mata poe teh tara nyorangan aya mata poe aya kalangkang mata poe teh nyieun kalangkang tapi ngan sahiji bae hiji kalangkang ti saniskara anu dicaangan ku nyana pun urang ngasuh heula sakedap tah eta teh hartina najan rupa deuk sarupa oge bebener kabener tina bebener teh moal aya dua moal aya tilu laju tegeskeun kalangkang geuning kalangkang teh mudu bae dua kali ngabogaan wajah panjang nyaeta di wayah mata poe keur unggah jeung di wayah mata poe keur surup tapi di wayah mata poe keur mancaran geuning kalangkang teh ngaran saukur ngiuhan eta tangkal bae jeung tangkal-tangkal anu araya di handap inyana di wayah mata poe keur unggah kalangkang teh beuki panjang hartina salawasna dikersakeun ku anu agung maha kawasa sagala teh beuki leuwih tapi di wayah manceran ngan saguliwek bae hartina dina meujeuk keur jaya anu jaya teh ngan ngaauban anu pararek bae ka inyana panjang kalangkang di wayah mata poe surup hartina najan sagala leuwih oge lila mah mudu beak anggeus negaskeun kalangkang laju dia
Deuleu ka gunung, gunung-gunung loba nu ruhur, tapi gunung anu pangruhurna aya deui bae anu ngaruhuran nyaeta tatangkalan anu jara di puncak gunung. Tapi saruhureun eta tangkal aya deui nu leuwih ruhur nyaeta mega. Tapi saruhureun mega aya bulan, bentang, jeung mata poe. Tah eta hartina di jagat ieu teh dina hirup hayang katembong ku anu sejen. Hate teh nitah paruhur-ruhur, bisa jadi engke jaga jelema bisa ngaruhuran bulan, bisa jelema unggah ka bentang, tapi ku mata poe dek bisa inyana ngaruhuran ngadeuketan oge geus tutung manten. Artina anu kiwari disebut tilok engke jaga mah boa-boangan saukur pagawean anu kiwari can kapikir. Tapi ku tilokna ngaruhuran mata poe ditetelakeun. Moal aya nu bisa ngaruhuran ka papasten, tegaskeun ayeuna buah tangkal, tangkal saninten buahan saninten, tangkal tundun buahan tundun. Tangkal pare buahan pare, tapi kunaha tangkal kawung mah buah inyana teh disarebut curunluk. Jeung tangkal kirai disebut ranggokok. Eta teh nuduhkeun kaayaan anu jaraya, tapi mararungkir asal inyana anu saestuna. Tegaskeun di mana jadina buah pararulu mah di jero taneuh, pinang mah dina taneuh, benying mah di tangkal mapai kadahan. Baninten buahan diurut pucuk, tapi susuru jeung aliage buahan teh di daun sakali. Deuleu ayeuna tangkal jambe anu dina rupa nananda tangkal kalapa, loba kadeuleu. Di lebah mana jadina buah? Tah eta nuduhkeun dina ngabuktikeun tujuan hirup anu hade guna pieun balarea. Hanteu mudu bae nurutan deungeun lantaran anu guna ka balarea teh lain tujuan hirupna, lain balukar eta tujuan bae, lain bae cara ngalampahkeunana anu hade. Tapi hahade jeung kahade di eta guna, tah lantaran eta hanteu mudu-mudu tuturut cara kunyuk. Tapi conto tangkal jambe jeung aliage tujuan hirupna tangkal ngayakeun buah. Tujuan ayana buah ngalaju hirup nuluykeun ngaran. Tapi anu ngalaju jeung nuluykeun mah lain eta buah, tapi siki anu aya di eta buah. Lantaran siki teh wujud sukma anu ngawaruga. Sakur anu disarebut hirup di ieu jagat, dek awewe dek lalaki pada ngabogaan sukma, pada ngabogaan wujud ngawaruga sukma. Ngan beda soteh dina mawa, awewe masina nyempil di buni-buni, lalaki mah gundal gendol ngaburayot. Seug ayeuna ku dieu kabehan. Ulah diteges-teges bae anu aya di awewe, tapi tegeskeun eta siki anu di buah cara di awewe, siki teh di jero buah. Tapi kunaha di jambu mede mah siki teh bet aya nu di luar. Cenah eta mah jambuna be nu malawading deungeun-deungeun mah di buni-buni. Ari si eta mah hayo di tongtot-tongtot. Tah dilebah siki jelema mah ulah nurutan jamu mede. Da anu sok katembong bae siki nyana teh amun leutik ngaranna budak. Tapi amun geus jebrag nu kitu mah mun lain lalaki edan tangtu lalaki burung, tapi main. Tapi naon atuh perluna siki mete aya nu di luar? Tah eta nuduhkeun saha anu geus nyaho di rupa mede, najan nganeuleus sikina bae tangtu inget dina rupa jambuna. Atawa najan nganeuleus jambuna wungkul oge, tangtu nyaho bae kumaha ari bangun siki jambu mede. Artina anu nyaho rahasia hirup, rahasia bae tangtu tenget kawaruga panitisana. Tenget sukma saha zaman baheula anu kiwari ngadeg deui ngajelema ngudunya heula undak karawayan. Laju mudu bisa ngitung wayah giliran nitis.
anu saban zaman ditangtukeun ku ruhur handapeun Mandala anu panderi anu jadi enggon eta Sukma mudu nitis. Sukma ti Mandala pangruhurna nitis di waktu ieu jagat raga nu jadi biang jeung raga nu jadi bapa. Tepung ngawun-ngawun di buana Banaraga. Ngalang layang di awang-awang endah rasa amun geus bisa ngitung wayah giliran nitis galur hirup teh ngabulungbung ti ieu jagat ngemplong netrat kadua alam kari numbu ku pangawuruh nu mudu dicuk-curug kari nambah ku pangalaman nu bakal kasorang abe bisa mikir karena rasa tina deuleu nu jauh natrat bare hate panceg rancage tah ari geus kitu mah dia teh nyaho jagat teh geuning teu lega jeung alam teh geuning eueuh nu poek lantaran di ieu buana nu mimiti ku dia disebut rubak engke teh sagala-gala geus karasa memeh dirampak geus katembong memeh dileu geus dia weruh ti jauh-jauh sakur nu baris datang di saban zaman ayeuna dia anu eudeuk nyariar ngaran segera narindak eyang duaan oge enggeus wayah mudu unggah deui laju Sang Hyang Wuning jeung Sang Hyang Kala ararunggah marulang deui ka kahyangan ngaso heula baraya serak-serak kieu